Ngaran kuring Idan. Kejadian ieu kealaman ku kuring kurang leuwih 8 tahun katukang. Basa eta keur usumna warnet anu nyewakeun komputerna jang main game online atawa muka internet. Harita kuring keur sakola keneh, kelas 1 SMA. Jeung kuring salah sahijina anu sok main warnet paket jam peutingna, jang main game online jeung babaturan kuring. Hareupeun imah kuring aya rel kareta api, jeung teu jauh di dinya aya hiji warnet anu nyadiakeun paket jam peuting. Peuting eta kuring ka warnet jeung babaturan kuring anu ngaran Seno. Kuring nyokot paket peuting jeung babaturan kuring. Biasana kuring main teh di jam 11 peuting, nepi ka jam 1 atawa jam 2 subuh. Kuring indit di imah kuring leumpang ka warnet aya di jam 10:30-an, sabab emang jarakna ge teu pati jauh. Sanggeus ngaliwatan rel kareta, kuring leumpang di jalanan anu saarah ngan aya lampu jalanan jeung tangkal anu rada leubeut daunna. Sepina di jalan teh nepi ka imah-imah anu aya di sisi jalan kasebutna sepi, sabab imah teh siga anu eueuh jelemaan. Pikir kuring meureun geus sarare. Sora lengkah sendal kuring teh kadenge jelas di jalan eta bakating ku sepina. Delila kuring nepi ka warnet. Kuring nempo aya sababaraha jalma anu keur main game online. Kuring langsung nyokot paket peutingna. Kuring jeung si Seno teh anteng kana game nepi ka poho waktu. Nepi ka jam 2 subuh, kuring karek beres jeung siap-siap balik. Basa keur balik, babaturan kuring anu ngaranna Seno ngerasa was-was. Kusabab manehna sieun ku jalan anu ku kuring dilewatan basa inditna. Manehna ngomong ka kuring, lamun sieun aya curig kitu ngomong nama. Kuring leumpang nyantai sabab geus biasa. Namun balik ke arah dinya mah kuring ngerasa geus mineng. Singket carita, basa kuring keur ngaliwat pas pisan di eta rel teh. Di kajauhan kuring ningali aya jelma anu keur cicing, siga anu keur nungguan. Tapi eta jelema teh teu pati jelas katempona, sabab poek jeung manehna aya di peuntaseun rel kareta. Teu kungsi lila
si Seno oge ngomong, "Dan, mana nempo tuh? Asa aya nu keur nangtung di pentasin rel karetanya." "Jelema atuh eta mah. Aku naon kitu?" "Eh, lamun lain jelema, kumaha sok? Pikirkeun. Saha nu kaluar jam 2 subuh masih aya di rel kareta?" "Arurang geus sarua jam 2 subuh. Karek balik ngaliwatan rel kareta. Geus tong mikir nu aneh-aneh." Kuring mita si Seno jang cicing. Basa kuring rek mentas teh lalawenan. Kusabab kuring oge hayang nempo eta jelema. Nyawae jelema eta teh mimiti katempo saeutik-saeutik. Basa geus deukeut pisan. Sajorelat jol manehna ngaleungit. Teu katempo deui ku kuring jeung si Seno. "Seno? Sen? Kamana eta jelema?" "Teuing atuh. Nya, ceuk urang ge lain jelema nu tadi teh." Kuring rada alak ngilih kasabudeureun eta tempat. Maksud rek nempo jelema anu tadi ngajanteng tea. Barang keur alak ngilih. Astagfirullah. Eta jalma teh geus aya ditukangeun kuring duaan. Bari bari jeung wujudna pikasieuneun. Katempo jelas lamun eta teh lain jelema. Malahan malahan pamikir kuring jeung si Seno, eta teh curik. Kuring jeung si Seno soak kacida. Antungna kuring jeung si Seno mutuskeun jang lumpat. Ngan hanjakal masa kuring rek lumpat, leungeun kuring teh diceklan ku eta jurik. Kuring jeung teu bisa ingkah di eta tempat. Si Seno lompat ninggalkeun kuring ngajauhan ti rel kareta. Kuring geus ngausahakeun jang leupas ti eta leungeuna. Lanceukeulanana teh pageuh pisan. Atuh antugna kuring geus saukur bisa cicing. Masa kuring malik jang nempo eta juring teh. Katempona manehna teh teu boga sirah. Awakna anu begang, leungeuna anu geus katempo tulang. Indu bajuna loba ku getih anu geus garing. Sabisana ngaleupaskeun teh eta ceklan teh. Bari ngepeskeun. Nya kuring sabari babacaan jeung ngadua sabisa-bisa. Dan basa kuring baca doa eta teh. Eta jurig omong ka kuring. "Hanya purnakeun kuring.
kadang kayak gitu kuring beki soak. Tapi akhirnya kuring bisa oge lepas di eta ceklanana. Kuring langsung lompat ninggalkan eta rel kereta teh. Singkat cerita, kuring lompat di papa ranting, ninggalkan eta rel kereta. Jeung jurig anu geus nyegat kuring. Si Senoma geus teu apal aya di mana. Kuring tiba baranting balik buruk ka imah. Singkat cerita, bahasa kaisukanana, kuring ditelepon ku si Seno. Lamun manehna menta hampura sabab geus ninggalkeun. Jeung kuring ge meunang carita ti warga di dinya. Lamun teu lila ti harita memang pernah aya aki-aki anu kacilakaan. Eta aki-aki teh kalindes ku kareta jeung ceuk warga satempat mah. Eta sirahna teh ngaceleng teuing ka mana jeung nepikeun ka harita mah can kapanggih. Wallahu a'lam bishawab.